mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna gansal hapi. Ye dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna nincak bagian ke-27. Para mitra kaum dangu, sawatara kedapan mah ajengan buhori ngaraga meneng. Anjeuna ge ngaraos hemeng para mitra sadaya. Barang somantri nyebutkeun imah juragan salhapi aya nu ngaduru. Kusabab meh kabeh urang Cikijang ngarasa yakin eta kajadian. Dilantarankeun ku korsletingna aliran listrik, beja nu kaemper-emper oge ka pasantren teh itu cenah. Tapi karena sikitna paninga nu jadi murid ajengan kalintang percanten. Di antara para santri ngan somantri nu hasil ngalap ilmu anu memang geus kawilang arang langka kacangking. Ilmu awas paninga lain ilmu nu bisa kataekan bari nunutan. Estuning asak latihan bari kudu didadasaran ku kuatna batin tur kawedalna iman. Kudu dae kuru cileuh kentel peujit sajeroning naik kanana. Di antara sakitureana para santri ngan somantri sorangan, nu hasil nyangking ilmu awas paningal teh, nu matak teu kudu heran. Ajengan buhori tamplok ka percantenan ka diri manehna. Mastaka ajengan katawis umut-umutan pertana anjeuna percanten kana katerangan ki santri kakasih. Lajeng tumaros deui langkung daria. Jadi lamun ceuk sakabeh rahayat imah juragan salhapi teh kahuruan akibatina listrik ceuk hidep mah aya nu ngaduruknya. Yaktos pangersa, ngarasa yakin. Kalintang ngaros yakinna pangersa. Anu dipake bukti atawa nu disebut bela halsanana kumaha? Jisim abdi tiasa keneh ngambung bau bensin pangersa. Nalika jisim abdi bade nulungan geureuha juragan salhapi tina haseup nu mulek di lebet bumi. Kaambung keneh bau lisah bensin duka ari kanggo jalmi sanes mana kaambung ngatanapi henteu. Nanging ku jisim abdi mah tiasa kaambung keneh sareng moal dugi kalepat. Seuneu ngawitanana sanes dipara. Nanging ti luareun bumi maksad lisah bensin dikuculkeun di sabudeureun bumi juragan salhapi. Teras diluruk dugi ka ngalentab kana suhunan kitu manawi. Numutkeun pamandak abdi anu bodo pangersa. Mugi kauninga wae ku salira salajengna. Jisim abdi gaduh pamenda. Layon lima jalmi nu kapenak di walungan sareng di tegalan teu aya sanes jalmi nu parantos ngaduruk bumi juragan salhapi teh. Jadi kitunya ceuk pamangi hidep teh mantri. Tapi kapan ceuk bejah mah cenah nu ngeusian nu ngemasi pati teh kawas diroga halaku satoga ieu galak leuy. Ajengan buhori tumaros ka somantri. Ninga kana tatuna mah saperos diroga halaku sato galak pangersa. Nanging jisim abdi gaduh kayakinan. Eta sato parantos di kadalian ku hiji kakiatan nu keuteuh katina. Hiji kakiatan anu moal lepat deui sumberna teh ti wujud makhluk anu kantos katingal ku jisim abdi. Dongkap bari dilalangsean mega hideung tea manawi. Mastaka ajengan janten gogodeg ilatna kekecrek mintonkeun salira anjeuna ngaros helo ku hiji kanyataan nu kasaksian somantri. Paingan atuh mamakung si boga wirasat mantri. Aya wirasat goreng pertanda baris aya hiji kajadian tumiba ka urang-urang. Si horeng si mana horeng anu ngaranna Pante Kiwari geus ngababatang meureunnya. Hanya ka mama teu bisa ngabade harti eta wirasat. Da meuning asa kusamar atuh datangna teh diimpleng mah eta ge kungsi diimpleng ku mama tapi teu mere gambar anu jelas. Kiwari geus bukti hanya kana diri mama teu bisa nyegah kana akibatna. Saur mama jengan bari dumareuda awahing ku ngaraos hanyelu teh. Mung anjeuna enggal sadar mungguhing manusa teu bisa mibanda ilmu anu sampurna. Sok sanajan kasebut weruh sadurung winarah oge urta awas permana tinggal tetap arang langka bisa ngahontal kasampurnaan mumuhing ilmu sampurna angin Allah dat nu maha sampurna. Saparantosna kitu ajengan buhori sasaura deui bari katawis sapertos anu ngiring prihatin
karena kajadian utumiba karahayat si Kijang Sakumi. Lamun kitu mah kacurigaan rahayat teh teu salah-salah teuing atuh mantri. Aya salah saurang raya Cikijang adu ngaji ilmu siluman. Sokomo lamun inget deui kana katerangan di RK cenah basami tapak bagong ku jaring di tengah tegalan aya pangawak saurang lalaki nu geus bisa nulungan eta bagong. Moal henteu eta teh lain wujud manusia ilahar mantri, tapi siluman anu bisa mancala putra mancala putri mangrupa wujud manusia. Nya eta maksudna mah sangkan umat mengkol akidahna, sangkan hengker imana tuluy we jadi biluk geusan pibaturan hirup manehna dina seuneu neraka jahanam di yaumal hisab. Tepindo catur pangersa jisim abdi ge sami gaduh pamendak sor salira manawi. So mantri gasik mairan kasauran guruna. Urang kudu sing waspada mantri. Sing caring-cing pageuh kancing, sing saringset pageuh iket geusan mere pitulung karahayat dina empro na balad siluman ngajorag ka Cikijang. Kusabab lamun ieu kana korban anu limaan teh. Ieu mah sigana. Aya kamungkinan dina mangsa-mangsa nu baris datang mah sakumna rayat di lemur urang teh. Baris diganggu nepi ka diroga lapisan. Bejaan babaturan hidep kula sarare teuing kitu. Sawaktu-waktu maranehna ge baris diperih pati tor tagawe. Sabilulungan jeung pangeusi lembur ngayonan anu deuk nyiptakeun bancang pakewu. Tuluy lamun hidep nepungan deui Jang RK bejakeun ceuk mama kitu. Kudu leuwih ariatna ronjatkeun panitenan kana kaayaan lembur pangpangna mah dina wanci peuting. Mama teh ngaraskeus. Insyaallah pangersa upami nepangan deui Pa RK amanat salira bade didugikeun ka anjeunna. Tema so mantri bari unggut-unggutan. Syukur-syukur mantri, syukur. Ayeuna mah nyung wae geura ka kobong heula bejaan babaturan hidep. Tur tatepikeun deui amanat mama ka maranehanna. Sumangga pangersa uji sim abdi bade didugikeun. Nadawi diwe mama bade mungkur cek so mantri. Oh, hanyung kaditu. Assalamualaikum cek so mantri uluk salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waler ajengan bari tekenat neuteup reueus ka santri kakasih anu keur munur kalawan rintih urta tetep ajri. Teu sawatara menit lilana so mantri geus anjong ka kobong paralah nepikeun amanat ajengan kalawan daria. Disambung kudu ngadadarkeun naon rupa kajadian nu karana pantur takasaksian basa manehna keur aya di jero lembur tuluy ditarangap nepi kameh tengah peuting. Para mitra anu mulia, tuna kaayaan lembur Cikijang sabada lima urang pangisi kapanggih ngemasipati bari diyakinkeun dirogahala ku sabangsa ning satogala. Urang teundeun dihandeuleun sieum, urang tunda dihanjuang siang paragi nyokot ningalkeun. Mangsa datang urang sampeur deui. Urang malikan deui kumaha sabenerna nasib nu karanapan ku juragan Salhapi peutingna imahna diduruk ku Paimin sapara kanca. Geus jadi kabiasaan para wargi juragan Salhapi meh saban peuting memeh sare. Sok ngahaja numpi di pangkeng tengah demi bebejana mah ka Nyimas Kito. Cenah rek ngadon nyepening trimkeun hate katut ngarinehkeun pikiran. Sok padahal geus aya di jero pangkeng mah lamun teu tuluy cinekuw diuk luhureun dipan bari nangkep tuhur. Sok gegelehean bari nyipta-nyipta lamun pareng panggih jeung Dewi Laraswati. Peuting harita ti sore mula juragan Salhapi geus asup ka pangkeng tengah. Teu wudu Nyimas Itok rada keuleun oge. Nenyo nu jadi salaki meus-meus asup ka pangkeng teh. Leuheung lamun sakeudeung-sakeudeung kapanarican panceg wanci tengah peuting mah tara ieu gancang bijil deui. Nah, papap cing atuh ulah siga panita teuing kalakuan teh bijil deui anguran mah. Ieu mah nungkep bae diri maneh wae salila teh. Ceuk Nyimas Itok bari ngetrokan panto. Di jero pangkeng juragan Salhapi nembal bari kadenge tina sorana keuheuleun asa diganggu. Di hari nyane Itok meni sok newo-newo wae ka uing teh nya. Meni kawas nu kakara wae nya salaki nyepen teh. Mun nya aya nyepen meni saban peuting onaman mah. Batur ge eueuh nu kitu-kitu teuing atuh bari naoge lah. Cek Nyi Itok mimiti nyeuneu. Boga rasa geus teu pati dipalire kudu jadi salaki.
Ah, disaruakeun deung jeung jelema sejen bari naoge atuh. Uing mah uing ditok juragan salapi euy. Lain jelema sejen. Ari nyanin teu hayang lamun pakayana mah. Teu hayang lamun beuki beunghar. Juragan salapi geus nemal deui ti jero pangkeng. Puguheun geus karasa paranas ceuli ngadenge panema salaki Nyimas Itok mungilehan maneh. Kawawak deui ti luareun pangkeng. Ngagawawak ngadong dolek salakina teu sirikna bari jeba-jebi. Wah, dijeun kacapangan, paribasa nyepen, paribasa nyepen, paribasa nambahan rejak kaya. Nu puguh mah pamajikan geus disapirakeun. Geus teu pati dipalire dan ujung ngemut-ngemut palai ngawayuh meureun nya. Teu aya musit doi. Ari kedah di dua mah weh. Teu aya. Juragan salhapi kapaksa hudang deui. Serog kana panto pangkeng bari henteu dibukakeun ka wawak deui ngalayanan amarah Nyimas Itok. Bari jeung nulak cangkeng kawas keur adu hareupan. Mangga sia jeung ah. Lain moco belak wae sia poso. Sakalakuan teh. Uing mah karina nya sia kanya nih, na geus ngarasa bosan hirup kawas ieu. Geus bosan sia goreng godonges. Lamun geus bosan sia kajeun pulangkeun ku aing. Dipulangkeun ku aing ka nu merena jeung. Kebeg juragan salhapi tuluy ngagebeg reuwas jeung kacaletot. Sasat ngebetuskeun hiji rusiah nu kuduna pohara dipahin demi Nyimas Itok Mas Itok para wargi. Asa jadi tugenah panasaran ngadenge salaki nyebutkeun rek mulangkeun di Raja Kaya kanu geus nugis kapibana teh. Gasik manehna tumanya. Teu dipulangkeun teh pulangkeun ka saha atuh ka Bang, ka Kosipa atawa ka Raja Siluman sok temal sia. Dipulangkeun ka saha juragan? Niku name nyarios kitu aya Raja Kaya teu keung namut. Aya Raja Kaya keung namutnya. Apaan sanes keung tina rote ye? Di jero pangkeng juragan salhapi geus teu wani nemal. Angeuna jo ratu alatan geus ngarempak cegahan ti Prabu Begu Ireng. Tarang renung kesang tiis cacak hawa keur memeujehna tiris sarita teh. Kusabab salila lila ngadon ngocomang ku salakina teu dilayanan. Nyimas Itok tuluy ngaleos ka pangkeng hareup sup koloyongan kebut we setengah meubeutkeun awak kana luhur dipan. Tuluy ngahinghing ceurik bangun ka nyenyerian. Lain pedah ngadenge Raja Kaya narek dipulangkeun tapi mimiti honcewang. Hiji mangsa salakina nyeloedor, midua hate tuluy boga de pamajikan ka awewe nu leuwih sagala-galana batan diri maneh. Naso heula para mitra sadaya ngaso, naso. Para mitra anu mulia, harita Nyi Itok ngagerentes. Beh nama lalaki tehnya, menisok harianeun geuning kawas si sapi we baheula mah jaman keur ngaligeuh keneh. Ka aing teh meni kawas ka permeswari sokomo keur anyaran kawin mah. Sakalieun suku ti Tajong kana Bang Barung ge, meni gancang diusapan bari diupahan majarkeun teh. Teu keung balang atuh geulis ari angkat teh. Teuk dituyun ka pangkeng tuluynya meni asa sagala enak harita teh karasana. Nah ari ayeuna robah bae dituun ti robah eta we kamari aing ti dagor kana panto pawon meni ti popolotot make jeung nyarekan sagala rupa majarkeun teh. Nah teu neleh pisan sia teh goreng dodonges nah bengek cen kitu aduh. Nah atuh salaki aing geus mimiti kagemang ku awewe sejen kitu kusaha atuhnya lamun teh di Cikijang minangka anu geulis. Meureun si Une, si Icem, katu si Oti. Kitu ge kapan si Icem mah? Katu si Oti mah geus boga salaki atau boga boa. Boga di kabogo di pasar kitu, lamun teu di pasar Ci Awitali. Wah henteu di kota sejen meureun sabot manehna keur balanya beas. Mangkaning ceuk beja mah cenah lah. Ngabadeg cenah. Baca di kieu geuning nasib diri aing, beunghar ku beungharna, ku aya-aya we piomongeun teh. Ku batur pada ngaromongkeun pedah Mang Dasim katut minantu aing. Ngemasipati di roga halaku sato cenah panembeulahanna namanya salaki aing nu sarua we jeung diri aing geus kadenge cuu cewana mah omongan batur majarkeun salaki aing teh munyum samala si Ido mah da eta meureun sirik kana kaayaan aing ayeuna kungsi pok sakmisan di hareupeun si Oning majarkeun teh si salapi mah teu deuk beunghar kumaha teu geus sidik nyegik cenah nanya kitu salaki aing teh munyum. Kitu galecok hatena Nyi Itok satu tas aya deui di jero kamarna para mitra sadaya.
Ngadon mumara si panon kasedih ariras kana adat salakina nukarasaeun geus robah pisan. Nya harita sabot juragan salhapi keur menekung mujas medi. Ku hayang geura dilongo ku Dewi Laraswati sabot Nyimas Itok Siti Masitoh masih keneh ngumbara Cipanon. Lima pangawak lalaki mimiti metakeun maksudna minyak bensin jadi marga lantaran imah juragan salhapi kahuru. Seuneu deui para mitra sadaya meni ujug-ujug ngagugudag asa digeberan angin sumilir. Peuting harita para mitra. Sabot imah keur dihakan ku seuneu ka jero pangkeng tengah ayeuna ngacurelat asu. Tekanya huan datangna teu katenjo juring Kang Nakubatur. Bah dawung kasampak geus aya di jero pangkeng bari gancang ngajak juragan salhapi bijil. Salhapi, gancang bijil ti dieu. Jadi Andika keur diancam Ajaling Pati. Sok gancang, lain kalah olohok kitu sia. Ceuk Bah Dawung bari mencerong kanukeur olohok bengong pada hasil kadal jol mulak wae. Apa? Nah ya kajadian naon kita hasil naon bat asup ka pangkeng kieu? Tanya juragan salhapi mimiti geumpeul. Montong kalah tanya sia salhapi. Imah Andika yang ngaduruk deur. Kumaha bah? Imah kuring yang ngaduruk. Saha? Yang naon marga lantaran anaba bejakeun ka kuring. Urang kelak anu berwajib. Cek juragan salhapi baring harita teh hudang. Tapi tetela maksud geus teu dipalire ku Bah Dawung anggur dikenyang leungeuna dititah deukeut. Tadi anggur hiji, lain kalah tanya wae sia salhapi. Moal abah kuring memuling kati imah, tulungan abah kuring. Bang Maruman ke sini, kuma nasib kuring lamun sangsara deui. Kuma cek batur lamun kuring masyarakat deui bah. Aduh, gajang tulungan atuh Bang Maruman ke sini. Kapan abah masakti, piraku kolungan tep diri kuring, kudu balik kawas bareto. Ulah abah ulah diantep, imah kuring biak biak ke sini. Sing karunya ka kuring, sing watir bah, sing watir. Cek juragan salhapi, lumengis matak pikawatir. Hanya kal para mitra sadaya, ku Bah Dawung geus teu dipalire kalah dikenyang satarikna, nepi kameh-mehan harita juragan salhapi labu. Ceuk ulah Andika ulah tatanya jeung ngomong wae sia salhapi. Kanyahokeun ku Andika kajadian ieu teh tayalian ti balukar diri Andika geus ngarempak cegahan Kangjeng Prabu. Naon nu kudu dirusiakeun ku Andika geus dibetuskeun ka jelema sejen salhapi. Mumataknya ieu hukuman ti Kangjeng Prabu kusabab Andika geus baha. Ya kuring mata rumah saya ngarempak cegahan Kangjeng Prabu abah. Tuh kuring mata rumah saya selilayu. Saya jelma saya jenuh nyahungan kajiri kuring. Boroning batura inung suku kuring pribadi ke semua nyahungan. Cik juragan salhapi. Pesirik nabari sembah sujud mentapi tulung Bah Dawung. Tetela para mitra batan gancang ditulungan juragan salhapi kalah menang panyentak di Bah Dawung. Anika geus bohong saya salhapi. Andika geus buwani linyo ka kaula utusan Kangjeng Prabu Bebu Ireng. Marukan kaula teu ngadenge ha? Kapan ci keneh Andika geus ngabetuskeun Rusia ka si Itok lain? Ingat sia salhapi, ceuk Andika ka si Itok, raja kaya deuk dipulangkeun ka numerena lain. Meureun hartina dipulangkeun ka Kangjeng Prabu nya. Andika kawas teu nyaho kaula bisa ngadenge naon rupa anu dikedalkeun ku Andika. Sok sanajan diri kaula aya di patempatan poara jauhna sia salhapi. Kebeg para mitra juragan salhapi ngakebeg satakar kebeg. Ras manehna inget para mitra sadaya. Jeung nyana geus kacaletot sasat nemrakeun ka Nyimas Itok yen sakabeh raja kaya teh tayalian ti barang pamere. Hartina teu ngaboga-boga hanya kana juragan salhapi teu sadar. Jeung nyana raja kaya banda manusa tayalian ti barang pamere. Barang titipan sabot kerumingkang di jagat buana. Ngan lain ti Prabu Bugu Ireng tapi saras nama para mitra urang-urang sakabehma. Dibere titipan harta banate tidak numaha kawasa Allah subhanahu wa ta'ala. Beda deui jeung salhapi raja kaya menang titipan nyaeta ti siluman bagong. Juragan salhapi mah sadarna teh kitu. Jejer lalakon jadi jelema pangjeguna. Geus rek lekasan. Kusabab geus bisa nyawang imah nu keur dihakan ku seuneu geus hamo di pareuman ku Bah Dawung. Leuwih ti kitu manehna kawas geus bisa ngajudi mangsa mulang ka nagara kahuripan teh tereh cun. Segeuk ceurik ngagukuk bari muntangan baju Bah Dawung, menta sangkan dibere keneh lolongkrang nyukangan hirup nu senang. Aduh abah, mugi pangrekeskeun we cun ka Kanjeng Prabu abdi teh hoyong keneh rumingkang di bumi alam ieu cun.
Ulah wakal ditanya kakak huri banyak tu abah. Abdi teh betah kene hirup yang si itu. Sawi os rompok masih api abah. Kapan abdi gaduh kene kios, gaduh kene dagangan, gaduh kene perhiasan. Perkara itu oge kudu dikanyahukeun ku Andika Salabi. Nya ari kios saya kini ada gadegna, tapi dagangan duit perhiasan kabuh. Kabeh barang nepi banyak ku anjeun. Kiwardi geus ganti wujud. Lain beas tapi keusik Salabi. Lain duit tapi kalakai. Paparabotan jadi rusak. Kai leuweung sakumaha asalna perhiasan mas berlian jadi akar kadut madu koral Salabi. Abah ulah. Ulah saurkeun ka Kanjeng Prabu. Raja kaya abdi ulah dirara dan deui. Aduh. Watir wah kasih itok mah henteu sangsara dewe balik teh jadi tukang dagang daun. Cek juragan Salhapi beuki muntangan Bah Dawung. Kalawan tanes para mitra Bah Dawung nemal ka manehna. Panuneuteup ka jauhna ngiwatan ngaliwatan tembok imah. Ngaliwatan tatangkalan ngaliwatan mega hideung anu ujug-ujug ngalamu. Kaula derma mangulu pancen ti Kangjeng Prabu Sia Salhapi. Kasing sahabai bangsa manusia nugis kumawani ngarempak ugeranana. Nugis baha kena parentah di Kanjeng Prabu tan wade baris ditibanan hukuman. Adik age sarua Salhapi. Soksana jan geus jadi minantu Kanjeng Prabu. Usabab geus ngarempak kena ugeran hukum di kauriban. Geus kumawani baha kena pelaturan di Kanjeng Prabu. Kudu narima hukumanana Salhapi. Sakabeh raja kaya baris leungit. Tina beunghar baris bulang jadi masyarakat. Kawas memehna. Yuk urang init ayeuna, Salhapi, beureum. Para wargi sadaya. Harita tu para mitra Salhapi ngaguk-guk ceurik. Aduh, abah. Nah, kami nantu Kangjeung Prabu teh. Taya pisan kawijaksanaanna kitu saurkeun eta ka Kangjeung Prabu abah. Nya teu dihapunten sakali wae abah jua abdi teh da ampun, moal deui. Teu bisa. Teu bisa, Salhapi. Peraturan di nagara kahuripan bora bedana jeung alaman Musa. Kaya kecap bijaksana jeung rahayat nugeus kumawa dibaha. Sok sanajan para pangagung nagara di mana kumawani ngarempak ugeran hukum tan wande baris nerima hukuman. Luyu jeung dosa-dosana. Sok kancang beureum urang init. Kajaba lamun diri Andika hayang pada ngaraponan heula ku jelema salamur sigijang. Kaula ada kini teu heula. Cek Bah Dawung bari mundur salengkah ngajauhan Salhapi. Naso heula para mitra sadaya ngaso. Naso. Para mitra sadaya, demi para mitra manehna ngadenge rek diraponan ku tatangga-tatanggana. Mangkaning salemur kitu juragan Salhapi geus daya pilihan. Batan kudu sangsara ku dianiaya tatangga-tatanggana kawas bae ka jenteng tumut kana parentah Bah Dawung. Utusan Prabu Begu Ireng. Geusan dibanan hukuman, nibankeun hukuman ka diri manehna. Reup panon dipeureumkeun gap kudampalengeun Bah Dawung. Diragap bari ngawatak aji raga sirnaning raga kerles dua pangawak rasalah lalaki di dua alam nubeda ngiles barangnya juragan Salhapi bentak kasampak geus aya luareun imahna demi Bah Dawung geus teu katemong juringkangna nya harita lima urang lalaki nu boga karep ngakalakeun juragan Salhapi nenyo aya bagong bodas di tempat nuranda poe gancang diarudag tug nepi ka aya ayana kajadian Raja Pati teh. Lain makhluk anu pada ngudag bisa dicangkala kala kamaranehanana kudu ngababatang ngajam panabugang dina kaayan pika ketirin pika watirin anu nengko. Peuting harita sabada ngarogahala Mas Paimin sapara kanca. Bagong bodas tuluy ngiles milu ka Bah Dawung anu ngadaguan di sisi leuweung. Bari ngawaskeun kajadian di Tegalan. Ngawaskeun bari katemong ngarasa sugema. Makhluk kajajaden jelemaan urang Cikijang. Geus meh sampurna mangrupa rayat di nagarana. Bagong bodas nyebrut lompat nyampeulkeun Bah Dawung barang serog tuluy tungkul bangun ngarasa sieun kulalaki nu jadi kapetengan Prabu Begu Ireng gapleungeun Bah Dawung ngaragap kana hulu bagong harita teh para mitra bari gegeryeman ngawatak ajianana jeleg bagong bodas rubah wujud balik deui pangawak lalaki nu geus katelah juragan Salhapi gerendeng kadenge ngomong rada ngagerendeng tapi karasa ku juragan Salhapi gede pisan pangaruhna mangaruhanna kana jiwa ragana tub nepi ka teu wani baha kana parentahna. Pok tembrakeun ka hayang Andika Salhapi.
kajaba ti hayang tuluy hirup senang kawasasari, ku kaula pasti di subadanan. Juragan Salhapi kalah kangahuleng ngaraga meneng. Harita teh ceuk pikirna kadongdora nemrahkeun isi hate ge. Ari teu meunang hirup deui mah. Berat beunghar di lembur Cikinjang. Nepi kabah dawung antukna kadenge ngomong satengah marenta. Lain geura tembrakeun Salhapi. Nah nikah ayeuna. Daek mulang ka kauripan. Atawa hayang mulangkeun heula ka nyeri ka urang Cikinjang ha? Korejat Juragan Salhapi ngorejat ngadenge omongan Bah Dawung corojoi boga pikiran. Memeh manehna mulang ka nagara kahuripan hayang ngayakeun heula balitungan. Pangpangna ka RK Sodik sapara kanca nu dianggapna jadi bibit buit. Bibit buit maneh diri manehna. Kudu balik deui ka jadi jelema masyarakat, samalah nepi ka kudu mulang ka nagara kahuripan dina mangsa eta kene. Gasikna keur naon rupa nu harita kapikir ditemrakeun ka Bah Dawung. Abah, kuring mulang ka nagara kahuripan ngan kuring hayang aya keun heula balitungan jeung urang Cikijang. Pokna ngomong aya adab aya cohag bakating kusut pipikiran. Cakakak Bah Dawung seuri nyakakak kagugu ku kahayangna Juragan Salhapi. Tapi teu burung oge ku manehna dianteu. Hade Salhapi. Hade karep anjeun. Hade karep Andika ku kaula dianteu. Jadi Andika teh memeh mulang ka nagara hayang ngayakeun heula balitungannya. Oh, bah, hayu subuhun bah. Kumaha we carana malah? Namun kuring hayang balitungan heula jeung si Sodik itu. Oh, maksud Andika jeung lalaki nu jadi kokolot lembur Cikijang. Nu diserbut RK teh. Sumuhun abah. Kuring ceceum ka si Sodik teh. Ku sabab gara-gara pokal manehna kuring kudu balik ieu. Kuring moal waleh tu benang hate, sok sanajan geus aya di kauripan. Samemeh mulangkeun ka nyeri ka si Sodik katut batur-baturna kitu. Juragan Salhapi nembrakeun eusi hatena miceceum ka RK Sodik. Bubuhan ku bangsa siluman tea karepna dianteur ku Bah Dawung. Bari sakalian hayang ngajajal wewesen balad anu anyar meureun. Ceuk lagi hade Salhapi karep Andika bakal di subadanan kan tangtuna ge ulah nyorangan deui. Hari geus kudu jeung saha jubapan kuring teh boga batur. Andika geus jadi balen kula. Salhapi hartina kaula geus jadi batur Andika ngoning adu hareup jeung musuh. Oh jadi maksud abah teh kuring teh di baturan kitu? Tanya Juragan Salhapi Bunga. Nya heuh. Ari kitu jeung saha sia? Juragan Salhapi ngaranggeum leungeun Bah Dawung celengok-celengok di ciuman. Kawas nyuman leungeun bebene we bakating ku Bunga. Pok ngomong semu dareuda. Tumarima kana kabela ti kuncen ti Gunung Koromoy nu geus daek sabilulungan ngayakeun balitungan jeung urang Ciki. Naso heula para mitra sadaya ngaso. Naso. Bungah pikeun Juragan Salhapi harita teh para mitra. Bungah Amarwata Suta, bungah kagiri-giri. Harita para wargi lira anu keur kagunturan madu kaurugan menyan putih. Kulantaran aya maksud rek nyerang atanapi rek ngaruksak lembur Cikijang teh aya nu ngabantuan. Aduh, bungah kuring nyama. Boro ari sadarina mah kuring dek. Jeung nyorangan we geuning abah luntur gali bade nyerengan. Ceuk abah ge kapanan dikate geus jadi balan kaula. Salhapi, nutinang tu naon rupa karep Andika bakal dirojong turta dibelaan demi jeung katingtriman hate kadut pikiran Andika. Lamun geus tetep renggenek di kauripan, sok atuh. Hayeuna mah peureumkeun deui eta panon. Andika teu bisa ngayakeun balitungan dina kaen wujud biasa Salhapi. Tapi kudu ngawujud pangeusi nagara kauripan. Sok peureum. Parentah Bah Dawung gancang dihugu ku Juragan Salhapi. Repano diperemkeun gap mun-munana dicagap kudam paleungeun ka tuhu Bah Dawung bari ngawatak ajianan. Mun-munan Juragan Salhapi tuluy ditiup kereles pangawak Juragan Salhapi. Jeleg aya makhluk sejen mangrupa bagong bodas ngoreleng bari sasegrok kawas teu sabar hayang geura ngabar sihung anu rangeteng dipake ngabudal badilekeun eusi beuteung urang Cikijang. Geus kitu kereles pangawak kuncen ngereles jeleg aya makhluk mangrupa bagong. Buluna semu hawuk sesegrok kawas anu ngajak cacarita ku bangka bagong bodas. Sakedapan dua makhluk nu pikasieuneun malencrong ka palebah ngalamukna suhunan imah.
di lemur Cikijang heug silireret heula geus kitu sabrut lalumpatan ninggalkeun tegalan. Anyong ka sisi walungan da teu ruga gregong hingga lejebur luncat tuluy ngojayan walungan mentas ka watas lemur Cikijang. Anehna nu sasari bagong bodas sok hesina keur mentas walungan bari rorosan asoy-asoyan harita mah nyuruwuh we para mitra mentas naogi. Jero sawatara kedapan bagong bodas katut bagong semu hawu geus bari sahanyat. Ret silih reret kawas nu silih isarahan cunuk kana waktu ningang kana mangsa geusan ngayakeun balitungan ka urang Cikijang. Segerok-segerok duanana sasegerok kawas tadi geus kitu mana sabrut lalumpatan patarik-tarik sihung geus diabar ti jauhna keneh kari ngagadilkeun lamun parang pasangrok jeung urang lembur. Abong kena geus aya enas-enasna karep setan siluman moa teu dianteur ku nu maha nyiptakeunana diidinan geusan ngagoda umat manusia. Panggoda setan siluman nu jadi kailaharan baris nyiptakeun kakacauan ka pangisi jagat buana. Sakumaha nu kajadian di lemur Cikijang dua poe satu tas imah juragan Salhapi robah jadi ruha. Dua bagong nyebrut lompat menuju ka imah R. Kasodik bari teu weleh ting salegro. Mutuh matak soak anu kaparengkeun pasaranom. Nini ioh nu peutingna eta kaparengkeun rek ngadon katampian. Kaget lain memeusan para mitra. Barang adenge sora bagong sasegrok untuk memeh pasangrok. Nini ioh geus ngabecir manten balik deui ka imahna. Teu burung bari cocorowokan paselang jeung sora prat-pret trot kenal tot butut dihana. Alah, geheel tulung aya bagong deuleuh itu. Aki uing tulungan yeuh diudang bagong. Barang serog kaburuan imah nini ioh ngadak-ngadak kawasmu jago kungfu. Luncat ke kana golodog tuluy neungar panto anu geus reyon. Koceak nini ngojeak nyambat ati Juho salakina. Juho, tulungan sia geheel bagong itu deuleun. Ceger panto ditengar atu panto reyon nepi ka rujan. Kedebut awak nini ioh labuh ngegedebut aki Juho anu keur melenyun udud meniti buburanyat kageuteun. Gantawang nyarekan nini ioh da teu nyahungeun tea naon marga lantaranana. Si nini balik make jeung neungar panto. Ari sia-sia ioh na manginan haon deuleuh. Eta sia panto nepi ka rujan kitu bangka waras si peot sia. Si bengek teh ngomong deuleuh sia diudag saha deuleuh. Aya nu hayang deui ka nyane. Kurang ajar sia saman gelukna sok becakeun. Kurang tarok sia babadogna ku aing. Cek aki Juho tuluy beberung. Gap kana bedog rompang paragi ngalapi suluheun. Jerut turun kaburuan bedog rompang diabar. Kawas nu heueuh pok tumanya ka nini ieu nu tuluy ngalempreh beakeun napas. Waktosna seueur para mitra.